Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Su'u awaqibil hasadi ari ieu eta gorengna pirang-pirang akibat hasud. Kana kabuktosan saha Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul aroda eta ngamaksud sa qaumuhu qaumna ieu Abdullah Banu Hojroj tegasna Banu Hojroj ayu tawijuhu kana yen ngalantik ieu kaum ka Abdullah wa yaj'aluhu sareng ngajadikeun ieu kaum ka Abdullah teh malikan kana jadi pangmingpin alaihim ka itu kaum. Pahajaro tuluy hijrah sa Nabi sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ilal Madinati ka kota Madinah. Wa batala sareng batal naon tajwijuhu lantikanana itu Abdullah. Pahasada tuluy hasud ieu Abdullah an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa admaro sareng nyumputkeun ieu Abdullah al-adawata kana permusuhan lahu ka Kangjeng Nabi. Wa aslama sareng asup Islam ieu Abdullah zahiran dina zahirna. Wa fil haqiqati sareng dina hakikatna wa ari itu Abdullah teh min kibaril munafiqina eta ti pirang-pirang gegedena jalma munafik. Bal ra'suhum balikta pamingpinna itu munafik. Wa azza sareng milaraan ieu Abdullah an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wal muslimina sareng ka pirang-pirang jalma muslim adan aziman kalawan pilara anu gede. Hatta mata sehingga paeh ieu Abdullah al kufri natepan kufur. Wal iyadu sareng ari nyuhunkeun pangraksa billahi eta tetep ka Gusti Allah. Wanaha sareng ngalarang sa Allah Gusti Allah nabiyahu kana nabina Allah anis sholati tina nyolatan alaihi ka itu Abdullah bi qaulihi ta'ala ku dauhan Allah ta'ala wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri. Wala tusalli sareng ulah nyolatan anjeun al ahadin ka hiji jalma minhum ti itu munafikin mata anu paeh ieu ahad abadan dina salawasna wala takum sareng ulah ngadeg anjeun ala qabrihi dina luhureun kuburna ieu ahad. Innahum sayaktosna itu kaum kafaru eta kufur ieu kaum billahi ka Gusti Allah wa rasulihi sareng ka utusan Allah wa matu sareng paeh ieu kaum atawa munafikin teh wahum bari ari itu munafikin teh fasikuna eta anu parasek kabeh. Walaula hasaduhu sareng lamun teu hasud ieu Abdullah al aslama tangtu asup Islam ieu Abdullah wa hasuna sareng alus naon islamuhu islamna ieu Abdullah wasoro sareng jadi ieu Abdullah teh misla qaumihi eta saperti kaumna Abdullah al-Ansori tegasna kaum Ansor allazina anu qamu ngadegkeun ieu ladina binasratid dini kana nulungan agama. Wallahu a'lamu bissawab.